Hi, Manwar. Hai, selamat Who are you? siang. Hey, Hey, I'm fine, thank you. Detik sekarang, you bukan siapa-siapa. I. Itu tidak. No. Tidak. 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 Goblok gambar beh ditu si teh. Goblok aing teh keur ceramah keplok gitu ye. Itu lalawora tinggal gabah ting aing keur mamatahan itu tuh si Charlie tuh. Doraka ka indung bapa tuh lebah harta mentang-mentang kaya. What happened? Ayo naon? Ini kayak anak saya ini. Anak saya yang bertahun-tahun tidak keluar. Saya tidak punya orang tua, orang tua saya sudah meninggal. Suara manuk, euy, meni indah sekali ciptaan Tuhan. Sok manuk bicara ada ulah hayang dikurungan sia teh. Sada we di dieu tangkal duren dah ngahibur aing keur capek gitu ya. Geuning panas tarik kieu euy, kumaha ieu. Wanta naik datang cenah ayeuna euy, teh naik bayaran. Aing kumaha tuh nya digawe teh hayang molor we, teras-teras aing sebut teh molor mun beurang peuting ge meureun di dieu. Saluran euy. Meureunnan pagawean edan kieu meureun diantep mah ya geus kieu molongon usak jalegana. Wah, upluk aplak. Aing juga pengusaha we digawe gua bayaran sabaraha itu. Wan tanah gadungan teh ieu aduh pun kumaha digawe. Eta ayeuna nya ka dieu mah cenah ayeuna. Ayeuna cenah bejana mah menurut informasi mah. Cenah aing. Keun bae lah ka dieu mah sok we ka tempo mah ngamuk meureun pagawean jak ieu. Sing diajaran ku manehna karasa di lapangan sakitu ripuhna. Sangat melelahkan di lapangan mah. Aduh, panas sekali. Ayo Ece, Charlie, apa? Kita kan mau ke kebun saya ya. Iya. Jadi saya mau ketemu sama orang tua kamu, ada enggak? Jadi gini, saya teh kan udah nggak punya indung bapak tuh, kamu. Gitu. Aduh. Sih, Ona apa sih? Saya lagi nyaranin mengaku berani. Ya udah tuh kita lihat dulu yuk. Ah, perkebunan, iya perkebunan kita yang luas ini. Itu katanya cenah si Mandor itu malah cewek. Nggak mau ya? Mana? Markona. Oh biasa, itu kamu pakai mandor? Aduh hebat eh. Iya dong, aku kan kaya raya. Aduh Charlie, ini mau nanam padi apa ini? Nah, saya baru pulang dari kota, tuh gak tahu ini kamu yang punya kawasan. Iya. Dari kamu. Aduh, ini pohon-pohon besar-besar ya. Ini apa asisten kamu kayak monyet gini? Ini orang Markona, ini serius aku punya deh, Charlie. Bu ini mah orang. Ya naik datang ayeuna cenah euy. Bae, Tanah tadi sugan we atuh mau oleh-oleh euy. Aing bobolan siji cenah bayaran. Lapar, ieu teh lapar we naon yang berang dahar, udah dahar sugan we atuh mawa naon we kupat tahu atuh naon we anu ngeunah-ngeunah. Urang hayang teh euy anggur Itali. Makeun. Itali aing melakna babadotan gimana ieu anggur Itali. Bae. Ngaharepkeun. Jadi Arab-Arab gitu ka dieu teh membawa tangan gitu. Iya, tuh berkelana tuh tuan tanah gini tuh ampun jadi bodyguard nah si tuan tanah tuh jadi bungar anu ya. Oh, oh juga namanya. Iya, kahalangan teh kaduren tapi aing jiga-jiga wawuh gitu teh anu baju beureum teh. Ona, ini bagus sekali ya kebun-kebun saya. Aduh, Charlie, lihat betapa luasnya kebun saya, hektaran, pohon-pohon bergelimang-bergelimang begini, tapi itu baru ini teh. Aduh, ah iya. Hai, Mandor. Hai, selamat Who are you? Hey, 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 I'm fine, thank you. Baik saja, Tuan. Siapa tuh samperin? Oh, Nona, apa kabar Nona? Wah, baik. Dibalik deh, Han. Gak apa-apa lah, gak apa-apa. Bang Mandor, Ya. ini gimana ini? Semuanya kok pada gabung semuanya ini kebun punya saya. Nona ini modalnya nggak ada, bangkrut, ngebon bonceng hancur, apalagi Apa? kebun. Saya kan suka transfer untuk biaya-biaya ini kebun saya punya. Kenapa ini jadi gablong? Habis tiap hari gebakan, gak usah saya Nona. Oh my God! Saya habis-habisan pinjam uang bayar utang. Semua tiap hari. Mungkin uangnya dijadiin kopi itu. Kau tahu di best. Iya, meureun anu bosnya teh sih mah ieu. Iya, Ngora keneh euy. Ngora. Coba tempo bunga. Jih. Teh siga anak urang. Sawang. Siga anak urang. Hey, what happened? Ayo naon? Sawang. Ini kayak anak saya ini. Anak saya yang bertahun-tahun tidak keluar. Saya tidak punya orang tua saya sudah meninggal. Ah, Pak, bohong ah. Mirip. Kami mirip. Hah? Saya mah gak ada, orang tua saya mah udah meninggal. Kamu itu ah, enggak. Tuh, dari dulu juga banyak kutu. Iya, iya. Bang Mandor sih mereka ini. Ini ayahnya dan ibunya mau bertahun-tahun ke depan. Kamu jangan begitu. Orang tua kamu ini. Cari. Kamu gak mengakuinya. Iya, Neng. Saya sudah meninggal, Ice. Neng, ini teh anak saya, ini teh. Tidak. Berpuluh-puluh tahun tidak pulang. Memang ini ngakuna kumaha, ngakuna kumaha ya. Dia itu sebenarnya pekerja saya dulu, terus nikah sama saya. Katanya dia punya orang tua seperti itu. Teganya tanya meni teu ngondang-ngondang ka urang, meni teu bebeja ka urang ka kolotna, meni tega gitu. Jangan dibilang kamu jadi anak durhaka kalau gitu. Teganya ka indung ka bapa teu ngabejaan kawin. Mana tuan tanah? Eta yang kana urang cenah geus paraeh. Sebentar, sebentar, Charlie. Jelasin kepada saya siapa mereka-mereka berdua kepada I. Jelasin cepat, cepat ya. Ya. Jadi Kok terus terang? Ya, jadi begini ya itu ya. Kalau saya jujur ya, emang sebenarnya ini orang tua saya. Oh, no. No. Mungkin tuan itu. Iya. Kamu mulai detik sekarang you bukan siapa-siapa I. Tidak, tidak. No. No. Tidak. Tidak. Makan dulu, makan tuh. Makanya jadi anak teh ulah durhaka gitu. Kolot araya keneh disangka eueuh. Sebentar dulu, Papa, Mama, ini orang kenapa di bawah? Sakit mendengar cerita kita, cerita kamu, kamu jadi anak durhaka kalau begitu. Anakku bertahan. Jangan begitu. Ya, Mas. Harus terus terang kamu teh. Orang. Masih banyak orang tua, punya orang tua. Ya mau disangka geus paraeh, urang disangka paeh nya tanya. Oh. Tega boga anak juga kitu patut. Ya tadinya kan saya dibeli oleh si Ice mah, Pak. Jadi lumayan saya teh nggak kerja-kerja mah. Tapi terus terang ulah kitu. Indung araya keneh, bapak araya keneh disangka geus paeh, urang tega boga anak urang juga kitu. Berarti aing saya ieu teh gawe dina kebun si ieu we meureun di dieu. Ya heueuh Aing teh ngabawa kalau jadi anak. jadi kan jadi anak Aduh, tega. tega mah. Aduh. Awas ya, lamun mana aku mengakui pura-pura sekarang nanti nanti ada azabnya. Mohon maaf pada orang tua. Maafin saya papa, mama. Li, kamu harus tobat kedua orang tua cepat kamu. Sebelum aja kamu cepat mati kamu. Harta itu hanya titipan. Tidak akan kau bawa mati. Charlie, kamu jangan sekali-kali gegabah sama kedua orang tua. Mentang-mentang kamu kaya, sombong, kesombongan itu berbahaya. Goblok gemrak beh ditu si teh. Goblok aing teh keur ceramah keplok gitu ye. Itu lalawora tinggal gabah ting aing keur mamatahan itu tuh si Charlie tuh. Durhaka ka indung bapa tuh, lebah harta mentang-mentang kaya. Istri itu seperti indung orang tua kedua juga babu aing dibabukeun anu puguh nama tuh si tuan tanah ka aing teh. Ulah mentang-mentang maneh loba duit aing sangsara indung bapa lalawora berbahaya beh ditukeun goblok teh aing teh keur ceramah teh goblok kita yang dibentuk.